Ulah ngajakan ngaji ke masyarakat mah tembongkeun heula jati diri. Lamun urang geus jadi madu pasti sireum daratan. Geus jadi gula sireum daratan. Mun jadi jajamu budak leutik panghaleuna kabur. Pahit cakena teu mah. Atuh kitu heula. Jadi santri. Aduh memeh aya santri geus ngabangun heula dua tingkat. Wah, asana ieu mah peternakeun ayam. Ya. Peternakeun gajeun kumaha ge. Lain kitu didikan salap mah datang ka imah tembongkeun diri urang jati diri ibadah ka Gusti Allah. Teuweun nu ngaji maca Quran, nyeun bae pondok tihang awi, leutik mah hiduaaneun. Geu datang urang dinya. Eta jang mana da? Lah beus aya nu ngendong bae di dieu. Tuh, sederhana. Tapi pasti. Sederhana tapi pasti karena bos. Datang kolot na iyalah teh mun geura ngaji amil di dieu tah. Iya tuh betahin temuan. Atuh coba doakeun supaya betah ge satu tadi dinya tah. Tuh mulai hiji, dua, tilu pagahan beneran kunyana. Tuh, geus aya takwari mah. Lima geus teu mahi. Teu kudu menta bantuan ka bupati, ka camat, ka lurah. Duit nu aya gunakeun heula bego. Sapira meuli awi opat deui, kapanjangan ieu kuaing ka dieu ieu make hateup ka dinya tah. Seteres. Ke aya deui. Ke kakarak geus aya 50 santri aya nu sugih ka dinya. Ceng, sia mah gangna ge bangunna ku tegep ieu. Lah sategep-tegepna kula bae. Ieu pondokna rombeng dibangunkeun nya ku mangajinya. Ih. Ngaji, mangaji ge resep keneh kan ka dunya ulah sok bungan bangun nu batur lah heulanan. Henteu, mangaji mah ieu mah tu neangan maneangan bae. Tuh, eta hebat kan bahasa teh. Ngeunaheun kan udah ngabangun lagi. Nah iya mah tuh, ayo mang haji leuwih mah tenan heuy, mang haji mah leuwih mencan ngan ieu tuh hayang bae jang ti akhirat. Oh, geus kadinya pikiran mang haji. Heuh, geus atuh malah mah dua tingkat tetep haji. Ngan senang hate lantaran ki haji na ge teu kapaksa sebab lawan pikiranana geus jang ka akhirat.